di mana umat tebih di ulama, tebih di fuqaha, maka Allah bakal merek ka eta jalma balai mautna ternyata iman sareng Islam. Na'udzubillahi min berarti priyogi caket sareng para ulama, priyogi caket sareng para ulama, penting saket perang sareng para ulama. Betul? Betul. Jangan sampai terjadi pelecehan, penghinaan terhadap ulama. Yang menjadi aneh bin ajaib hari ini, bersolawat kepada Nabi, bersolawat kepada Rasul, senantiasa bersolawat kepada Nabi dan kepada Rasul, tetapi zuriyah Nabi dihina, zuriyah Nabi dihina sampai buka. Beberapa bulan ke belakang, posternya imam besar Al Habib Muhammad Rizik bin Husain bin Sihab itu disobek-sobek, diinjak-injak. Kira-kira geblek apa enggak? Geblek apa enggak? Geblek apa enggak? Tilu balai kada hati-hati. Tilu balai di mana ulama, komode ngahinakeun ulama, komode ngamarcinalkeun ulama. Maka kira-kira penting bela ulama? Penting bela ulama? Penting bela kiai? Penting bela ustaz? Termasuk ancaman yang paling besar hari ini buka dengan gerakan kiri, dengan gerakan komunis, bahwasannya komunis menyimpan dendam lama terhadap umat Islam. Umat Islam tidak akan pernah dibunuh kalau pemimpin-pemimpin Islam tidak dibunuh. Siapa pemimpin Islam? Tidak lain dan tidak bukan hanya Allah. Kira-kira ridho lamun ajengan urang dipaehan ridho apa enggak? Betul. Siap bela ajengan? Siap bela kiai? Siap bela ustaz? Betul. Yakin? Angkat tangannya, Allahu Akbar. Urang mau lepas di ajengan, urang mau lepas di kiai, dimiti urang ngawinkeun hayang diantar usaha. Usaha kemakan usaha tapi kan kau orang 4 bulanan padahal ajengan tak pernah hidup numpakan hayang hidup akhirnya usaha ajengan tak numpakan enggak rek ngalahirkeun ngajuru minta cai ka saha hese ngajuru minta cai ka saha disunatan didoakeun usaha antar kawin usaha rek ini ke Arab didoakeun ini terima usaha pernah didoakeun ku RT, pernah minta didoakeun ku Kapolsek, pernah minta didoakeun ku akhirnya ku RT, ku kepala desa, ku Jokowi, bahkan depikeun ka modar jelema hayang diurusna usaha, di mandian usaha, di selatan usaha, di kideulkeun usaha. Ka ajengan sok barang beretan. Kita haram jadahna teh. Paling dina hade jorong coklat hati lumayan bangsa. Kayaknya gitu di dia ya. Kayaknya gitu di dia ya. Peran. Bro, hari ini tuh ancaman terbesar ulama. Berarti orang wajib cakat sareng ulama, wajib apa enggak? Wajib bela ulama. Wajib bela kiai. Wajib bela ustaz. Terus wajib ngarona. Ngan ngarona teh ulah ngajero di pos beri gapleh mulut-mulut terus dari ajengan. Siap ngarona ajengan siap? Siap ngarona ajengan siap? Ngarona ajengan, ngarona di imah ajengan mah dibere kopi, bener teu? Ngan lamun ngarona ulah beurang ngumpul, ulah penting ngumpul rujeun beurang mah sabab bangsa teh lolobana beurang, bener? Bener. Ronaan kantor kepala desa, ronaan kantor kecamatan, ronaan kantor bupati, bangsa teh paling banter penting mau hayang, bener apa enggak? Bener apa enggak? Tapi beurang mau duit goblok. Bener enggak? Maka sekali wajib bela ulama, wajib bela kiai, wajib bela ulama, wajib bela habaib. Siap mati untuk ulama? Siap. Allahumma sholli
ulama? Siap berkorban untuk ustaz? Siap bela kiai? Siap bela habaib? Yakin? Takbir. Salam penghormatan kami sampaikan kepada seluruh aparatur pemerintah, TNI, sipil maupun Polri. Alhamdulillah, Pak Kapolsek hadir. Alhamdulillah. Pak Desa hadir. Alhamdulillah. Kita doakan mereka semuanya dari pucuk pimpinan yang paling atas sampai bawah. Kita doakan senantiasa mereka semua, beliau semua dibimbing dengan hidayah dan taufik Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang mereka pikirkan, apapun yang mereka putuskan, pemikiran mereka, keputusan mereka selalu berpihak kepada Islam wal muslimin. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Tapi sampai kamu ayah pemerintah tergejek, keamanah, adil, ngahalang-halang karena pengajian, ngahalang-halang karena program syariat Islam, ngahalang-halang karena program ormas-ormas Islam, ngahalang-halang karena program pesantren, ngahalang-halang karena program umat Islam, ngahalang-halang karena program masjid. Kira-kira pemerintah gitu hukum apa ulah? Hukum apa ulah? Hukum apa ulah? Apalagi hari ini ancaman bagi pesantren. Siapapun kiai yang menyelenggarakan pendidikan non formal tanpa izin operasional dengan rencana undang-undang hari ini akan dipenjara pimpinan pesantren 10 tahun. Kira-kira goblok apa enggak? Goblok apa enggak? Goblok apa enggak? Pemerintah gitu dukung apa ulah? Pemerintah gitu dukung apa ulah? Dukung apa ulah? Dukung apa ulah? Ketuhanan yang Maha Esa akan dirubah menjadi ketuhanan yang berkebudayaan. Gelo apa enggak? Gelo apa enggak? Ketuhanan yang Maha Esa akan dirubah menjadi ketuhanan berkebudayaan. Gelo tuh. Gelo tuh. Kira-kira terima apa tolak? Terima apa tolak? Lawan apa tidak? Lawan apa tidak? Menjadi ketuhanan yang Maha Esa dirubah dengan ketuhanan berkebudayaan. Kira-kira umat Islam wajib marah apa tidak? Wajib. Wajib marah apa tidak? Wajib marah apa tidak? Wajib lawan apa tidak? Wajib gulingkan negara apa tidak? Wajib gulingkan negara apa tidak? Betul. Mudah-mudahan pemerintah urang sing balager amin. Sing saroleh amin. Sing amanah amin. Sekira-kira teu amanah, sekira-kira teu adil, sekira-kira ngahalangan karena program syariat Islam, sekira-kira ngahalangan karena pengajian, sekira-kira ngahalangan karena program syariat Islam, maka urang doakan sing lagi umat. Sing lagi umat. Kadek tak kepala desa Kapolsek besi modal keluarin. Bener tak? Bener tak? Namanya pemerintah hukum modal siage masyarakat terbalik ke modal. Dan terbalik bakal mau cepat. Salam penghormatan beribadah kasanggakeun kersana seluruh jamaah, kaum ibu, kaum bapak, pemuda-pemudi, santriwan, santriwati mencatat kutabi min hali bila hali min jihati bila jadi sahram fi kitabillah. Allah ngadamel 12 bulan. Cebara bulan? 12 bulan. Tina 12 bulan teh aya 4 bulan nu diharamkeun, nu dimuliakeun ku Allah. Nu hiji mencil, nu dua berturut-turut. Hiji Zulqa'dah, Zulhijjah, sareng Muharram. Eta nu berturut-turut. Nu mencilna nyaeta sasi Rajab. Muharram itu termasuk bulan nu diharamkeun ku Allah. Instruksi ti Allah, pala tadlimu fihinna anfusakum. Ulah rek berbuat dolim maraneh kabeh. Nah, maka ibu hadirin rahimakumullah, aya 12 bulan nu mesti umat Islam apal karena bulan Islam. Ieu mah lomba teu hafal karena bulan Islam teh. Bulan Islam nomor kahiji bulan bulan 2 3 Mulud 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163
8 10 11 12 baik lah. Ngan anu apa mah hiji Muharram, 2 Safar, 3 Rabiul, 4 Rabiul. Kita kudu apal ya, kudu apal. Lain apal geus sia Januari, Februari, Maret, April bari gajihan tara. Leuheung ka polsek mah kepala desa sok gajihan. Ari mana gajihanna poe naon? Poe Kamis. Laras da.
Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Jab Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah dan Zulhijjah. Itulah nama 12 dalam Islam. Itulah nama 12 dalam Islam. Guru apa kabeh? Berang kabeh. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul. Kala musikan barang guru apa kabeh? Dengarkan. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah dan Zulhijjah. Itulah nama 12 dalam Islam. Itulah nama 12 dalam Islam. Hafal? Hafal? Mari angkat pandangan. Yuk, sarang sadera. 1, 2, 3. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Ramadan, Zulqa'dah, itulah nama 12 dalam Islam. Itulah sarang keluar ke sarang pada musikan. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Jumadil Awal. Angkat pandangannya. Itulah nama 12 dalam Islam. Itulah nama 12 kompak sederhana. Muharram, Safar, Jumadil Zulqa'dah dan Zulhijjah. Itulah nama 12 Allahumma shalli wa sallim wa barik. Johar tauhid wa qad khala ad-dinu anit tauhidi fa arsada al-khalqa li dinil haqqi bisayfihi wa hadihi lil haqqi. Anu hartosna wa qad khala jeung nyata geus sepi naon adinu agama anit tauhidi tina tauhid. Fa arsada tuluy nuduhkeun Kangjeng Nabi al-khalqa ka makhluk li dinil haqqi kana agama anu bener. Bisayfihi ku pedangna Kangjeng Nabi, wahadihi jeung ku pituduhna Kangjeng Nabi, lil haqqi kana bener. Jadi Nabi diutus ku Allah Subhanahu wa taala dina kaayaan wa qad khala dinu anit tauhidi. Dina kaayaan waktu harita masyarakat Mekah sepi tina ajaran tauhid.
Naon ari tauhid? Ari tauhid cek lugotnya eta al ilmu bi anna syai'a wahidun. Nganyahokeun hiji perkara teh hiji. Nganyahokeun kana sanyana perkara teh hiji. Seperti ayeuna Indonesia satu nusa, satu bangsa, satu negara Indonesia hiji eta tauhid cek lugot. Naon cenah Bu? Tauhid cek lugot. Naon tauhid cek lugot teh? Hiji. Al ilmu bi anna syai'a wahidun. Tapi nu urang kudu apal. Jadi ayeuna Rasul diutus ku Allah pa arsada al khalqa li dinil haqqi. Didinya pa arsada didinya di tafsiran ku Syekh Ibrahim Al-Bajuri ayat tasyiruhum rasyidina al mahdiyina. Ngajadikeun jalma-jalma menang dituduh. Jadi Rasul teh ngajadikeun ayeuna masyarakat kota Mekah teh menang dituduh. Naon sababna ayeuna Syekh Ibrahim Al-Laqani ngagunakeun kata bisaya pihi heula. Jual make pedang menulukeun teh. Teu ayeuna hadi heula, tapi bisaya pihi heula. Saur Syekh Ibrahim Al-Bajuri eta teh ihtimaman lil jihad. Bahwa pentingna nu ngaranna jihad. Sakali deui matakna Syekh Ibrahim Al-Bajuri dina kitab Johar Tauhid karangan Syekh Ibrahim Al-Laqani nyarahan sababna ieu ayeuna diheulakeun ayeuna bisayfihi henteu wahadi heula sabab ihtimaman lil jihad, sabab pentingna jihad. Tapi moal apa Bu? Ayeuna Islam ka Indonesia lamun eueuh jihad. Tapi moal. Rasul ngadakwahkeun Islam paseuna hiji aya alam qauliyah. Nomor kedua aya alam i'tiqadiyah. Nomor katilu aya alam af'aliyah. Nomor kaopat aya alam Hudaybiyah. Nomor kalima aya alam Fatul Mekah. Nomor kagenep aya alam ekspansi. Nomor katujuh aya alam al-liqa'u ila rabbillah. Nomor kahiji alam naon cenah Bu? Alam qauliyah. Naon ari alam qauliyah? Fase pertama perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebarkan dakwah di kota Mekah. Rasul ayeuna dipiwaran ku Allah lewat wahyu yang kedua Quran surat Al-Mudassir ayat 1 sampai 7. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal mudaththir kum fa'andir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa ruzza fahzur wa la tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir. Ayat pertama sampai ayat 7 Quran surat Al-Mudassir apa isinya? Ketika itu Rasul keluar dari rumah. Rasul melihat malaikat Jibril di antara ayeuna langit jeung bumi. Lalu ayeuna malaikat Jibril mangrupakeun makhluk anu asli, rupana teh nu asli anu sehingga Rasul ngaros kasieuna. Uih ka bumi Rasul niwarang Siti Khadijah kange nyelimuti anjeunna. Akhirna Kangjeng Rasul diselimuti ku Siti Khadijah, disimutan. Lungsur ayat ya ayyuhal mudassir, hei manusia yang berselimut. Kum fa'andir. Kum ari kum teh fiil. Cek santri mah fiil naon cenah Bu? Aya santri di dieu. Fiil qoma yakumu qauman fahuwa qaimun wadaka makumun. Kum. Hop ada sertinya. Kum. Ari kum teh fiil amar. Fiil amar teh kalimah nuduhkeun kana marentah. Kum. Cek Allah, bangunlah. Kum fa'andir. Bangunlah dan berilah peringatan. Berarti Rasul dititah naon kira-kira apa? Dititah dakwah. Tetapi dakwah dina alam qauliyah Rasulku Allahnya dipiurang dakwah secara syariah. Minal bait ilal bait. Muncul bahasa Inggris nama naon cenah Pak? Inggris.
Ada ringis sudah menyebut lagi door to door, dari pintu ke pintu. Rasul ngadakwahan heula istrina Siti Khadijah. Siti Khadijah lebet Islam. Rasul ngadakwahan aina Zaid bin Haritsah anak angkatna Kangjeng Nabi. Zaid bin Haritsah lebet Islam. Saterasna di kalangan para remaja Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Di kalangan aina dulur salemur nyaeta Abu Bakar As-Siddiq. Nah, generasi yang pertama itu tercantum dalam sejarah disebut as-sabiqunal awwalun. Orang-orang yang pertama yang masuk Islam yang memiliki keistimewaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, nyabu gesina hijrah teh urang teh kudu apa? Jadi Pak Arsada lil khalqa lidinil haqi. Al khalqa lil haqi teh tu ujug-ujug Rasul teh babari dakwah teh Pak. Awas. Dakwah Rasul teh ditebus dengan tetesan darah. Dakwah Rasul teh ditebus dengan aina harta yang berlimpah. Bahkan hartanya Siti Khadijah habis untuk didakwahkan, untuk perjuangan dakwahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ribu dakwah tanya. Tapi anjingan aina mah alhamdulillahnya dakwah tanya. Ya. Hari ibu yang nu panjang yang nu pendek, Bu. Panjang. Hah? Hayang nu panjang, hayang nu heuras, hayang nu leuleus, Bu. Hayang nu heuras, hayang nu mencos, hayang nu tupul, Bu. Oh, panjang, heuras, mencosnya. Soknya, Bu. Jadi nomor kahijinya eta alam qauliyah. Yang keduanya eta alam i'tiqadiyah. Apa itu alam i'tiqadiyah? Pembacaan akidah, penguatan akidah. Jadi di kota Mekah ini benar-benar di-training, dilatih para sahabat. Aina dakwah lillah di Mekah mah dibanding di Madinah, tapi pengikut saeutik. Musuh loba. Timiti Abu Jahal, Abu Sufyan, lain Sufyan ieu nya. Itu Sufyan itu. Tah eta jadi musuhna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ayeuna awal-awal pertama dakwahnya Kanjeng Nabi Pak, nu lebet teh nu lemah, nu mara rizki, nu kararucel gitu kan masuk Islam teh. Bahkan Sayyidina Bilal bin Rabah rek abus Islam teh disiksa. Diteuneuh, ditinihan ayeuna ku batu anu badag. Bahkan ayeuna orang syuhada yang pertama mati syahid menuju Allah, dia bukan orang kaya Pak, bukan pejabat, bukan konglomerat, tapi dia adalah seorang hamba sahaya yang bernama Sumayyah. Dia adalah seorang mujahidah pertama, perempuan pertama yang mati syahid. Takbir, Allahu Akbar. Jadi panggilan awewe Bu. Bahkan aina dipaksa kudu aina abus di kana agama zahiriyah. Kumaha Sumayyah ngajawabna Allahu Ahad, Allahu Ahad. Nepikeun ka Sumayyah dituncep ku Abu Jahal. Itulah perjuangan dakwahnya Kanjeng Nabi di alam i'tiqadiyah. Benar-benar aina pembacaan akidah dicoba aina kaum muslimin dengan berbagai intimidasi dan akhirnya pengusiran yang terjadi. Kenapa aina Rasul hijrah? Salah sawiosna di Mekah dakwah sangat sulit. Maka turunlah perintah dari Allah untuk berhijrah ke kota Madinah. Bincang nu katilu naon alam afaliyah. Naon ari alam afaliyah? Dina alam afaliyah terjadi konfrontasi secara terbuka antara kaum muslimin dengan kafir Quraisy. Ketika Rasul ana hijrah ke Madinah, Rasul mendirikan masjid, membuat pasar, mempunyai jemaah, sehingga Rasul mempunyai kekuatan. Setelah itu barulah turun ayat dari Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Udina lilladzina yuqataluna bi annahum zulimu. Udina lilladzina yuqataluna bi annahum zulimu. Telah diizinkan kepadamu berperang melawan orang-orang yang memerangi kamu semua. Kenapa? Bi annahum zulimu, karena sababna ieu para sahabat teh didolim ku si Abu Jahal. Nya dina waktu harita diizinkan perang, terjadilah perang yang paling bersejarah dalam sejarah umat Islam,
nyaeta perang Badar, di mana ti kaum Islam hanya 313 menurut satu kaum 315 melawan pasukan si Abu Jahal yang berjumlah 1.300 lawan 1.000. Tetapi karena kecerdasan Kangjeng Nabi dan pertolongan dari Allah, 1.000 bisa dihancurkan ku 300. Sehingga Allah memberitahukan dalam Al-Quran, walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adillah. Lam ibtida make kod asup kana fi'il madi. Yaktinya tages nulungan ka anjeun saha Allah Gusti Allah bi badrin dina perang Badar wa antum adillah bari maneh teh dina kaayaan lemah. Rupanya jadi lamun urang bener mah insya Allah pertolongan bakal lungsur di Gusti Allah. Ta eta alam afaliyah. Nu salajengna maju perjuangan Rasul kana sulhu Hudaybiyah, perjanjian damai antara kaum muslimin dengan kaum kafirin. Itu sebagai kesempatan baik bagi kaum muslimin untuk berdakwah. Perjanjian perdamaian kurang lebih 10 tahun sehingga muslimin semakin bertambah kuat. Aina Khalid bin Walid lebet Islam. Hari Khalid bin Walid teh pak eta teh panglima perang nu teu pernah eleh. Khalid bin Walid teh tercantum dalam sejarah dunia bahwa panglima perang nu teu pernah eleh ngaranna teh Khalid bin Walid. Bahkan umat Islam ge pernah dikekayaan ku Khalid bin Walid dina perang Uhud. Pasukan waktu itu Kangjeng Nabi Muhammad SAW dalam perang Uhud 1.000 melawan 3.000. Di sana pasukan muslimin ada pasukan pemanah yang diam di Gunung Uhud. Nah, di belakang gunung di situ ada 200 pasukan yang dipimpin oleh Khalid bin Walid. Karena pasukan pemanah tidak taat kepada Rasul, ningali pitayeun, ningali naon cenah Pak? Nah, ini mah loba pejuang eleh ku pita. Nah, contohna perang Uhud. Dina perang Uhud, eta pasukan pemanah nu ditugaskeun ku Rasul kudu cicing di Gunung Uhud. Ku sabab ningali kodima pasukan aina Abu Jahal geus malunur. Tarurun di gunung teh da ningali pitai. Padahal di tukang aya pasukan Khalid bin Walid yang jumlahnya 200 pasukan. Pasukan berkuda menyerbu dari belakang. Nu tadina munut dihareup maju deui, akhirna kaum muslimin kagen. Nah, mata ke ulah eleh ku pitai. Ya. Proposal mah cokot we ngan berjuang mah. Nah, gitu. Kembali kadinya Bu. Anu salajengna aya alam Hudaybiyah. Nu salajengna karena Rasul semakin bertambah kuat, masuklah perjuangan Rasul ke alam Fathul Makkiyah. Apa itu Fathul Makkiyah? Kemenangan kota Mekah. Bahkan dalam sejarah dicatat Fathul Makkah itu merupakan suatu revolusi yang tidak berdarah. Rasul membawa 10.000 pasukan, pemaihan hiji sirum-sirum acan. Hebatna Islam. Jadi Islam disebut teroris teh hoax. Naon cenah Pak? Hoax. Batur nu nama teroris teh bener Pak? Bener. Islam 10.000 pasukan pemaihan sirum-sirum acan. Bahkan dicetak Fathul Makkah sebagai revolusi yang tidak berdarah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eta alam Fathul Makkah. Nu salajengna alam ekspansi. Apa itu alam ekspansi? Rasul melakukan dakwah keluar daerah, ke negara-negara tetangga. Rasul membuat surat yang menyatakan bahwa saya adalah Nabi dan Rasul utusan Allah yang membawa ajaran tauhid. Tak gitu pada dakwah teh. Harus nama Indonesia terjuratan ke Amerika. Yang terhormat Bapak Donald Trump. Anda harus masuk Islam. Karena Islam ini adalah ajaran tauhid. Gitu Pak dakwah Rasul. Anu salajengna Rasul ayeuna ngalakukeun haji wada, anu sehingga dina haji wada lungsur ayat anu terakhir al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islam dinan.
Di sini telah disempurnakannya nikmat oleh Allah. Apa disempurnakan nikmat oleh Allah? Berlakunya syariat Islam sebagai hukum bagi Mekah dan Madinah, termasuk hukum bagi seluruh dunia. Gitu banyak. Taeta. Jadi Pak Arsada al-khalqa lidinil haqi teh urang kudu apal karena pasuk-pasuk perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbir. Allahu Akbar. Takbir atuh Bu, Allahu Akbar Bu. Anu salajengna naon cenah hikmah tina hijrah teh? Ya Bu, naon cenah hikmah tina hijrah? Sabab ayat pidawuh Kangjeng Nabi likulli syai'in hikmatun likulli syai'in eta tetep bikin pirang-pirang perkara hikmatun ari aya hikmahnya Bu. Ibu nu genut aya hikmahna Bu? Aya nu genut teh nya. Jadi salaki asa dina spring bed, naon cenah Bu? Asa na di spring bed beda jeung anu begang kitu teh. Asa dina karpet nu ipis begang mah. Sopnya nu genut aya hikmahna, nu begang aya hikmahna, nu genut hikmahna teh numpak ojek batian, bener Bu? Sok di pasar Cisurupan ka dieu sabaraha ongkos 10.000 15.000